Pasal kumpul di arah-arah mahsyar. Makhluk sajumlahna pada kumpul dina mahsyar heurin usikulo baesina. Terus turun ahli langit nu kahiji, sapuluhun ahli bumi menang uji. Nuka dua, nuka tilu, seterasna tikal sapuluhun tinu sakoblana. Makhluk dedesekan patumpang tindihan, tambih panon poe deket disirahun. Kesang bijil duki kasilulmu, rupa-rupa tunut kana kodara dunub, aya anu nepi kana watas bitis, kana tuur aya kana celilantis. Hate ngajol, hate ngagudur kutina panas banget, dah gak rejeng tikorote asa pegat, saha anu gaduh anak letik maut, leta anak bungah pisan merengarot. Garaduh sidkoh pada ngariuhan, amal hade gunana ayeuna pisan, jalma kabeh susah payah suka, harap disalsekeun ajan ka neraka. Maka lalumpatan nuju Nabi Adam, abdi sapatan hayang geura Adam, saurna teh henteu bisa margi Allah, bendu pisan di ieu poe pakewu. Coba bae ka Nabi Nuh nadahisa, maka ieu oge sami henteu bisa, tuluy ka Ibrahim pada maruntangan, hayang sapaatna atos henteu tahan. Saurna teh Musa bae daratangan, barang tepang tetep henteu ngaladangan, umat ripuh ting alider can meneran, terus madap Nabi Isa sasauran. Pilarian Kangjeng Nabi akhir zaman, Gusti Rusul Habibullah anu aman, ya anu gaduh makom Mahmud tea, rejeng wasilah nu yakin tesulaya. Tuluy umat ngabarujeng nusatia, nuju cali Kangjeng dina mimbar cahya, katuhun aras Rasulullah suka, terus baik lawang sapaat dibuka. Maka sujud ka Allah sahibul huda, dawuh Allah angkat sirah geraneda, wasfatu syaffa fayakulu ya qadir, makhluk mugi enggal diputus haladir. Sadayana ayeuna mah ngaku dosa, tunduk kana hukum Allah nu kawasa, dawuh Allah hubba wa ikramalaka, ya Muhammad tetap surga jeung neraka.